lajengkeun Ihya Ulumuddin. Halaman 51. Baris kagenep di luhur. Waqad ghalaba hadzal da'u 'alal atibba'i. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin. Ila an qala Waqad ghalaba Jeung teman-teman geus ngalindih Waqad ghalaba jeung teman-teman geus ngalindih Naon Hadzad da'u Ieu panyakit hate Tegasna cinta kana dunya Naon hadzad da'u ieu panyakit hate tegasna cinta kana dunya Alal atibba'i Kasapirang-pirang dokter hate Alal atibba'i kasapirang-pirang dokter hate Tegasna jalma-jalma anu berilmu Falam yaqdiru Maka teu bisa maranehna para dokter Falam yaqdiru maka teu bisa maranehna para dokter Ala tahdziril khalqi Kana ngawanti-wanti makhluk Ala tahdziril khalqi kana ngawanti-wanti makhluk Minhu Tina eta panyakit Istinkafan Karna mika embung Istinkafan karna mika embung Min ayyu qala Tina diomongkeun Min ayyu qala Lahum kamaranehna dokter Naon Fama maka ari naon Balukum Eta kalakuan maraneh Balukum eta kalakuan maraneh Ta'muruna Marentah maraneh dokter Ta'muruna marentah maraneh dokter Bil ilaji Kana ngubaran Bil ilaji kana ngubaran Watan sauna Jeung poho maraneh Watan sauna jeung poho maraneh Angfusakum Kana diri-diri maraneh Angfusakum kana diri-diri maraneh Babi hadas sababi Maka ku iya sabab Babi hadas sababi mengkaku iya sabab Amma Geus walatra Amma geus walatra Alal khalqi Kamakhluk alal khalqi kamakhluk Naon adda'u Ieu panyakit hate Naon adda'u ieu panyakit hate Wa'aduma Jeung geus pohara Wa'aduma jeung geus pohara Naon al-wabau Wabah naon al-wabau Wan kotoa Jeung geus pegat Wan kotoa jeung geus pegat Naon ad-dawau Ubar naon ad-dawau ubar Wahalaka Jeung geus binasa Wahalaka jeung geus binasa Saha al-khalqu Makhluk saha al-khalqu makhluk Lifaqdil atibba'i Karna eueuhna pirang-pirang dokter Lifaqdil atibba'i Karna eueuhna pirang-pirang dokter Balistagalu
balik tasibuk sahal atibba'u pirang-pirang dokter hati bifununil igwa'i kuwarnaning nyasarkeun bifununil igwa'i kuwarnaning nyasarkeun falaitahum maka duha yang teuing maranehna para dokter falaitahum maka duha yang teuing maranehna para dokter idlam yansahu nalika tengah sehatan maranehna idlam yansahu lam yagushu eta teu nipu maranehna lam yagushu wa idlam yuslihu jeung narika tengah bereskeun maranehna wa idlam yuslihu lam yufsidu maka eta teu ngaruksak maranehna lam yufsidu eta teu ngaruksak maranehna walaitahum jeung doha yang teuing maranehna para dokter walaitahum jeung doha yang teuing maranehna para dokter sakatu eta jaremting maranehna wa mana toku jeung teu ngaromong maranehna wa mana toku jeung teu ngaromong maranehna fa innahum karna sanyanya namaranehna para dokter fa innahum karna sanyanya namaranehna para dokter idza takallamu eta di mana-mana nyarita maranehna para dokter hate idza takallamu lam yuhimmahum maka tementingkeun kamaranehna para dokter hate lam yuhimmahum fi mawa'idihim dina sapirang-pirang nasehat maranehna dokter hate fi mawa'idihim dina sapirang-pirang nasehat maranehna dokter hate illa ma angin kana perkara yuraghibu anu ngararesep eta perkara yuraghibu al awamma ka jalma jalma awam wayastamilu jeung ngaloyogkeun eta perkara wayastamilu jeung ngaloyogkeun eta perkara ulubahum kana hate-hate maranehna jalma awam qulubahum kana hate-hate maranehna jalma awam wala yatawassaluna jeung teu bisa nepikeun maranehna dokter-dokter hate fala yatawassaluna jeung teu bisa nepikeun maranehna para dokter-dokter hate ila zalika kana itu mazkur illa bil irja'i angin ku ngaharep-harepkeun illa bil irja'i wa taghli bi asbabir raja'i jeung ku ngalindihkeun kana pirang-pirang sabab harapan wa taghli bi asbabir raja'i
jeung kungalindihkeun kana pirang-pirang sabab harapan. Wa dzikri dalailir rahmati. Wa dzikri dalailir rahmati. Jeung kunyaritakeun pirang-pirang dalil kanyaan. Jeung kunyaritakeun pirang-pirang dalil kanyaan. Wa dzikri dalailir rahmati. Jeung kunyaritakeun pirang-pirang dalil kanyaan. Li anna dzalika. Karna sanyanya na itu irja. Li anna dzalika. Karna sanyanya na itu irja. Aladzu. Eta leuwih ngeuna. Aladzu. Eta leuwih ngeuna. Fil asma'i. Dina pirang-pirang pangdenge. Fil asma'i. Dina pirang-pirang pangdenge. Wa akhaffu. Jeung anu leuwih ringan. Wa akhaffu jeung anu leuwih ringan. Alat tibai. Kana pirang-pirang watak. Alat tibai kana pirang-pirang watak. Fatansarifu. Maka ngalius. Fatansarifu. Maka ngalius. Saha al khalqu. Makhluk. Saha al khalqu. Makhluk. An majalisil wa'di. Jul tina pirang-pirang riungan nasihat nu sabenerna. An majalisil wa'di. Waqad istafadu. Yang teman-teman geus ngalapaedah maraneh najalma awam. Ku ngadengekeun irja. Waqad istafadu. Yang teman-teman geus ngalapaedah maraneh najalma awam. Ku ngadengekeun irja. Mazidah jaro'atin. Kana nambahan kumawani. Mazidah jaro'atin. Kana nambahan kumawani. Alal ma'asi. Kana pirang-pirang kadorakaan. Alal ma'asi. Wa mazidah siqatin. Yang kana tambah naku mandel. Wa mazidah siqatin jeung kana tambah naku mandel. Bifadlillahi. Kana karunia Allah. Bifadlillahi kana karunia Allah. Wallahu a'lam bishawab. Ilal marji wal ma'ab.